min amri rabbi. Allah ngadau dina Al-Qur'an surat Al-Isra ayat 85, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa yas'alunaka 'anir ruh, kulli ruh min amri rabbi. Wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saur Allah bakal naroskeun ka aranjeun masalah urusan ruh. Wartoskeun ku anjeun wahai Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa ruh itu adalah urusan Allah. Urang moal mampu memikirkan ruh. Sabab urus ruh itu adalah urusan Allah. Ngan dina masalah urusan ruh, saur Imam Malik, ruh kal jasad. Bentukna ruh itu seperti ken jasad. Lamun jasadna jangkung, ruhna jangkung. Lamun jasadna pendek, ruhna ge naon? Pendek. Lamun jasadna kitu, ruhna ge teu jauh beda sapertoskeun jasadna. Tina ruh aya dua, aya ruhul yaqdoh, aya ruhul hayat. Ari ruhul yaqdoh mah nyaeta ketika urang sare, ta eta teh nu kitu namina ruhul yaqdoh. Matak saur sapalina ulama ahli tasawuf saur Imam Ghazali dina kitab Bidayah mah ketika urang rek ngalaksanakeun sare teh disunatkeun gaduh wudu, maca istighfar, maca salawat, salat heula eling ka Allah, eling kana dosa, taubat heula supados ketika urang pas ayeuna umur urang beak waktuna keur sare dicabut nyawa aya dina kaayaan bersih sabab sare teh satengahna maot anu dinamian ruhna ruhul yaqdoh. Kadua aya ruhul hayat. Ari ruhul hayat mah ketika jalmi pisah sareng badan, ruhna ku Allah dicabut, mangka nu kitu ruhul hayat. Kan saur sakapalina katerangan dicabut nyawa teh tina sampean heulanya. Tapi saur dina kitab Uskuriyah mah diterangkeun, jadi awalna dicabut ruh teh ketika Allah rek nyabut ruh teh asalna mah tina anggota badan luhur heula. Asalna tina soca, rek tina soca Allah nyabut ruh teh. Tapi kulantaran cek eta soca nyarios, gusti ia jalmi ulah dicabut nyawana tina soca. Sabab abdi saksina soca, soca ia sok dipake ningali Quran. Terjadi malaikat malakal maut nyabuh ruh jalma tina soca. Tuluy dugikakeun kana lisana. Cek lisan nyarios ka malaikat Azrail, gusti ia abdi ulah dicabut ruhna ieu jalma tina lisan. Sabab abdi sebagai lisan, sebagai saksi ieu lisanna jalma sok dipake maca Quran, maca salawat, maca dikir, maca tasbih, takbir jeung tahmid ka Gusti. Tuluy tina cepilna. Cepil ge nyarios kitu. Gusti, ieu ruh ieu sadna si jalma ulah dipisahkeun jeung ruhna tina cepil. Sabab abdi jadi saksi sebagai cepil sok dikupingkeun kana Quran, kana tausiah, kana papatah, maka ulah dicabut tina cepil. Panangan nyarios kitu deui. Dugi kakeun pakcek eta panangan, sampean nyarios kitu sami. Gusti, ieu panangan abdi jadi saksi sebagai panangan, abdi sebagai saksi sebagai sampean, ulah dicabut ruhna ieu jalma sabab abdi jadi saksi ieu jalmi teh pananganna digunakeun kana manfaat sareng paedahna pake nulungan batur, pake sodako, sampean dilengkahkeun kana anu hade sapertoskeun berjamaah, talabul ilmi, silaturahim, ulah dicabut Gusti. Tidinya malaikat Azrail bingung. Ya. Jadi sempat malaikat Azrail ge ieu jalmi teh dicabut nyawana kudu palebah ti palebah manana heula. Sabab rek dicabut tina anggota badan luhur protes. Bahkan ieu jalma teh tukang ibadah. Jadi hese cik malaikat Azrail dicabut nyawana. Langsung malaikat Azrail laporan ka Allah, ya Allah, abdi rek nyabut hiji jalma eta tina anggota badanna tegas narik misahkan anggota badanna jeung ruhna sesah ya Allah margi seluruh anggota jalma eta badanna eta jalma teh dianggo ibadah ka Gusti. Ari saur Allah kumaha wahai Azrail coba ku anjeun tulis kalimah nyaeta lapad Allah. Teras eta kalimah lapad Allah teh tembongkeun kana panon atawa kana anggotana eta jalma supaya ditingali ku eta jalmi. Nya malaikat Azrail ayeuna datang deui ka eta jalma sabab eta waktuna jalma maot. Tuluy eta anggota badana eta jalma supaya ningali kana
kalimah lapad Allah anu ditembongkeun ku malaikat Azrail. Sabada eta jalma anggota badan eta jalma tadina sesah dicabut ruhna tina setiap anggota badanna sabab sok dianggo ibadah, tapi sabada ningali kalam kalimah Allah lafad Allah mangka eta jalma langsung poho fokus ningali indahna lafad Allah anu ditembongkeun ku malaikat Azrail dugi kakeun dicabut nyawa na eta jalma teu karasaeun nyeri sabab nikmat indah luar biasa ningali kalimah lafad Allah anu ditembongkeun ku malaikat Azrail. Matak sok aya istilah ieu jalmi keur maca Quran ngadak-ngadak maot nya jiga teu karaoseun nyeri jiga teu karaoseun ripuh teu kaluar kesang-kesang acan. Eta teh ciri jalma ditembongkeun ku Allah kalimah lafad Allah keur menikmati indahna lafad Allah. Aya jalmi anu maot nuju sujud nuju khutbah. Aya jalmi anu maot nuju ayeuna ngalaksanakeun maca Quran. Rupa-rupa jalmi anu maot teu katingali nyerina kumaha sakaratul maot sabab eta jalmi keur menikmati indahna kalimah lafad Allah anu ditembongkeun ku malaikat Azrail. Tah jalmi maot teh engke teh rupa-rupa. 7 menit ayeuna saatos maot jalma bakal ditembongkeun samemi mimiti manehanna lahir. Orang pertama anu pertama ku anjeuna ditingali sapertoskeun indung bapana. Orang pertama anu pertama ku anjeuna dipika cinta bakal ditingalikeun. Orang pertama anu kumanehanna dipika benci bakal ditingalikeun. Pertama kalakuan anu dilakukeun kumanehanna amal hadena bakal kabayang. Kalakuan gorengna bakal kaingat. Ketika jalmi nuju sakaratul maut sadayana memori kakumpulkeun salama sabaraha menit eta teh saur katerangan sekitar 7 menit urang bakal ngabayangkeun nuju sakaratul maut kejadian-kejadian anu geus dilakukeun ku urang eta ketika urang maut teh matak aya jalma istilah mautna teh kumaha kebiasaanna jeung mautna jalma teh kumaha ayeuna amal anu waktu hirup di alam dunyana nuju sakaratul maut nyeri sareng teuna. Tapi sahna antara jasad sarang nyawa itu dinamakan ruhul hayat. Lamun ketika orang nuju bobo atau kulap dinamian ruhul yakdoh. Bentukna etaru saur Imam Malik mah tejauh benten sapertoskeun jasadna wae. Jasadna kitu mangka ruhna ge sapertoskeun kitu etaru. Tuluy di mana ayana ruh ketika jalmi dicabut nyawana ku Allah. Rupi-rupi aya anu dihandapeun naraka sijjin, aya anu di raudhatun min riyadil jannah, kumaha tergantung amal anu dilakukeun kumanehanna. Sabadana ruh nyaeta ayana akal, akal teu jauh benten sapertoskeun ruh. Nya, tina akal aya 5, hiji aya akal gorizi. Gunana akal gorizi pikeun dicawiskeuna pikeun nganyahokeun ilmu anu nadori. Jadi ilmu nadorinya eta ilmu anu pikeun kudu dipikiran eta dikanyahokeunna kunaon? Ku akal. Contoh, urang mikir, ieu ayana langit, ayana bumi, ayana kolam, lomah, pun surga neraka berikut urang sebagai makhlukna, berarti ieu teh aya anu naonna? Nyiptakeunana. Moal aya sesuatu tanpa aya nu nyiptakeun. Cek pemikiran urang, bisa dikanyahokeunna aya nu nyiptakeun ieu alam. Aya nyiptakeun ieu makhluk eta teh ku ayana naon? Akal. Nu kitu namina akal goriji sabab fungsina akal goriji lidarkil ulumi nadoriyah pikeun nganyahukeun ilmu nadoriyah. 2 aya akal kasbiun. Nya eta ari akal kasbiun mah akal anu dikasab ku manusia min ma'asyir uqala. Sapertoskeun ayeuna kecerdasan, kepinteran. Tadina urang teu apal, jadi apal. Kumaha ayeuna tadina patokan isim mufrad, malaisa musanan, wala mazmuan. Kumaha patokan ayeuna din, kumaha patokan syar'an, kumaha patokan ayeuna salat, kumaha patokan zakat, kumaha patokan ayeuna bae, kumaha patokan munakaha. Eta bisa dikanyahukeuna ku akal anu kasbiun hasil urang belajar jadi we urang mengetahui nu kitu namina akal kasbiun. Katilu aya atoiyun.
ari atau iun mah nyaeta akal anu dipasikeun ku Allah pikeun jalmi mukmin supaya menang pituduh menuju iman. Contoh, dina diri urang aya dorongan, urang hoyong ka masjid, hoyong maca Quran, hoyong tahajud, hoyong duha, hoyong awabin, hoyong witir, hoyong salat tasbih, hoyong sodako, hoyong puasa, hoyong silaturahim, hoyong ayeuna ngapalkeun, ngadak-ngadak dina diri urang hoyong ngalaksanakeun anu hade. Lamun bahasa keren ayeuna mah nyata hijrah. Itunya. Tah nu kitu dina mia naon? Akal atau iun pamasian ti Allah supaya urang menang pituduh ti Gusti Allah. Katilu aya akal zuhud. Nyata pikeun jalmi anu zuhud ieu mah. Tah ieu mah luar biasa. Jadi jalma geus teu mikirkeun kana masalah urusan nu teu aya manfaat jeung teu aya faedahna, anu dipikirkeun teh dipayunkeun teh urusan akhirat. Sabab lamun jalmi mayunkeun urusan akhirat, maka urusan dunia bakal gampang. Lain hartosna ulah neangan dunia, tapi urang kudu heulakeun urusan akhirat, dunia bakal naon? Nuturkeun. Contoh, urang ayeuna lamun meser domba bakal menang tambang moal. Bakal. Meser domba pasti dipasihan naon? Tambang. Tapi lamun urang meser tambang, belum tentu urang gaduh domba. Hartos teu? Hartos teu? Urang meser domba, mang, meser domba, meser sapi, pasti bakal dipasihan sareng naona. Tali na eta domba atawa tali na eta sapi. Tapi lamun urang meser tambang, mang, abdi meser tambang, belum tentu dipasihan domba. Beli domba, beli sapi dapat tambang. Tetapi belum tentu beli tambang ataupun tali dapat domba atau sapi. Teh gambaran pikeun urang. Lamun urang mayunkeun akhirat, maka bakal benang dunia. Tapi lamun urang milih dunia, maka moal benang naon? Akhirat. Nu kitu namana zuhdun. Kitunya zuhdun. Kalima aya akal syarofiyun. Ari akal syarofiyun mah nyaeta aklu nabiyuna. Ieu mah akal nabi urang sararea nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li annahu asyraful ukul. Sabab akalna Kanjeng Nabi itu adalah akal yang paling mulia, akal yang paling istimewa, jeung akal yang paling luar biasa dibandingkeun jeung akal-akal salian ti Kanjeng Nabi. Hartos teu? Jadi para nabi terutama Kanjeng Nabi aklunnya aklun syarofiyun asyraful ukul, pangmulyana akal, yaitu akal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sualuna summa azabul kubri. Salajengna sabadana urang dicabut ku Allah ruh, pisah antara anggota badan sareng ruh, berarti eta teh anu misahkeun antara ayeuna dunia menuju ke akhiratnya, tapi sana ayeuna badan sareng ruh melalui malaikat Azrail urang dicabut nyawa ku Allah, mangka tidinya berarti urang bakal aya na maut. Ari maut pasti urang bakal diasupkeun kana jero kubur. Ari jalmi tos diasupkeun kana jero kubur, pasti bakal aya na pertarosan nyaeta dua malaikat. Ngan pertarosan dua malaikat eta aya nu dinamian malaikat munkar sareng malaikat nakir. Pikeun saha eta malaikat munkar jeung nakir? Nyaeta malaikat munkar jeung nakir rek narosna jalmi mukmin anu maasi atanapi jalmi munafik. Jalma mukmin anu maksiat anu doraka atawa jalma munafik atawa jalma kafir, eta bakal ditaros ku dua malaikat namina munkar sareng nakir. Bahkan saur Ibnu Abdul Barima, bah jalma kapir eta teh cenah moal ditaros deui jalma kapir mah, sabab geus jelas pinarakaeunana. Itunya anu mana bentukna malaikat munkar jeung nakir teh nyaeta duanana hideung nya, panona molotot, hideung molotot, bahkan ngagolotrokna nage sapertoskeun suara anak ngagolotrokna godogan timbah. Nya, anu dina dua pananganna nyandak gegendir tina naon? Tina beusi. Eta gegendir tina beusi lamun ditenggelkeun ayeuna di dunia kana gunung, maka gunung bakal hancur. Sedengkeun eta gegendir dua malaikat bakal ditenggelkeun ka saha? Ka jalma mukmin anu maksiat jeung jalma munafik sareng jalma
kafir seandainya ditenggelkan aina di dunia ka gunung, gunung ge bakal hancur. Komo lamun ditenggelkan kana kulit urangnya. Naudzubillahi min himin dalik. Eta lamun keunana ka jama mukmin anu maksiat sareng jalmi anu munafik atanapi jalmi anu kafir. Kadua, kumaha lamun keunana ka jalma anu kafir langsung ieu mah. Ka jalma anu kafir mah langsung igawa ka sana nya pasiksa didadatkeun tapi kakeun pasumsang igawa ka sana lamun ka jalma anu jelas kupur jeung kafirna. Walaupun eta jalma teh maotna dicacak di walang-walang, pisah jeung anggota badana, bahkan digegel aina dihakan ku sato galak atawa ku singa, ku maung atawa maotna nanti diduruk sapertoskeun orang Hindu jadi abu, tetap bakal aya pertanggungjawabanna ku Allah, bakal dihijikeun deui jasadna engke sabada nabilatungan bakal ayana balitungan. Benten sareng ka jalmi anu mukmin, anu muttaqin, mukmin anu takwa ka Allah, maka ayana anu naros, tegasna anu sumpingna ka mukmin anu takwa mah nya eta namina teh mubasyir wa basyir, anu sok disebutkeun ceuk urang mah basyar wa mubasyir, nyaeta dua malaikat anu selalu dan memberikan kebahagiaan. Dugi kakeun dongkapna nage saupan bentukna eta dua malaikat basyar mubasyir, dua nana pikaresepeun pika indahan, bahkan naros nanage secara sopan jeung santun. Eta dua malaikat naros ka urang sadayana pertarosan anu mana pertarosan eta kedah kurang dijawab. Lamun teh mah urang ayeuna lulus dongkapna basyar mubasyir, mangka diperistilahkeun urang sadayana dibere legana alam barzah, alam kubur, nya eta sakumaha satungtung paningalina, termasuk dibahasakeun mah ceuk urang mah raudatun min riyadil jannah, patamanan tina sapalina patamanan naon surga. Eta pikeun jalmi anu mukmin anu muttaqin nya bakal dibere dua malaikat, datangan dua malaikat eta. Bahkan saur eta malaikat sumnum naumatal arus sare anjeun sapertoskeun sarena anu panganten dina pada indah jeung lezatna. Jadi jalmi anu bagia mah keindahanana teh sapertoskeun sarena anu panganten. Sok lamun urang panganten malam pertama, dina malam pertama eta sapeuting teh dua naon sapeuting teh asa samenit bahkan asa sadetik. Naon margina? Margi indahna betahna dina malam pertama. Nya, num naumatal arus kakarek geus sarondeu asa geus subuh deui. Asa tereh dina pada naonna betah jeung indahna. Nah nya, matak jalmi anu di alam barzah, di alam kubur anu menikmati raudhatul mindriya di jannah, walaupun manehanana lila di alam barzahna di alam kuburna, pas ngadeg kiamat teh asa kakarek bieu kuring maot diasupkeun kana jero kubur teh. Naon sababna? Ceuk eta jalmi anu maot bagia sabab manehanana nikmatna di alam barzah. Nya, eta teh karek depena encan nikmat surgana. Sabab jalma maot diasupkeun kana jero kubur engke pas ka akhiratna eta teh kumaha di alam kuburna. Lamun di alam kuburna bagia, ke ka akhiratna leuwih bagia. Lamun di alam kuburna cilaka, di akhiratna ge leuwih cilaka. Nauzubillahi min dalik. Ari ceuk dina sapalihna hadis mah jalma mukmin anu muttaqin mah ditarosna teh ngan saukur 7 dinten. Jadi 7 dinten matak sok aya istilah 7 dintena cenah ngantunkeun eta sunah teu naon didoakeun supaya eta mayit dina jangka 7 dinten lulus ditaros ku dua malaikat basyar jeung mubasyir. Benten sareng jalma kafir disiksa nanage ditaros nanage diinterogasina ku dua malaikat munkar jeung nakir arba'ina sobahan nya eta 40 dinten. Naudzubillahi min dalik. Ta eta ayana naon pertarosan kubur. Suma azabul kubri, bahkan ayana naon siksa kubur. Anu mana jalmi disiksa ku Allah Subhanahu wa taala engke di alam barzah terupa-rupa. Aya anu disiksa digencet ku bumi, aya anu disiksa ayeuna dilegleg ku orai anu namina sujaul akro. Aya di jalmi anu disiksa na teh nya eta nepikakeun pasiksek igawa kasanana
aklahu ad-dawab, maka eta jalma ketika di alam barzakh bakal dikembalikan di anggota badana, walaupun perhirupna mane anana papisah jeung anggota badana. Tetapi aya salah sawiyosna jalmi-jalmi anu moal meunang siksaan kubur. Saha wae kahiji Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadua para nabi, katilu siddiqin, para jalmi-jalmi anu balener, kaopat suhada, jalmi-jalmi anu maraut syahid, kalima murabitin, jalmi-jalmi anu murabatoh dina tolabul ilmi, bisa wae disebatkeun santri, kagenap mulazimi likiraati tabarok al-muluk, nyata jalmi anu ngamulazamakeun dawam maca surat al-muluk, nyata tabarok alladzi biadil mulku, setiap ungi dina nalika manehanana apal bahwa maca surat al-muluk teh batak ngajauhkeun kana siksa atawa patarosan kubur. Tuluy kumanehanana dibaca sateacan kulam, tuluy-tuluyan istiqomah kajaba aya udur. Mangka eta jalmi moal meunangkeun patarosan kubur. Aya deui jalmi anu maca surat as-sajdah, aya di anu matak ngajauhkeun tina siksa kubur atawa patarosan kubur. Nyata jalmi anu waktos teu damangna nyaeta sering ngadawamkeun maca surat al-ikhlas, kul huwallahu ahad allahus samad. Atanapi jalmi anu teu damang nyeri beuteung, atanapi anu gaduh panyakit taun, barik sobar karena Allah. Tuluy aya di jalmi anu moal meunang patarosan kubur jeung siksa kubur teh jalmi anu maot lailatul jum'ah au yaumiha, jalmi anu maot na weungian Jumat atawa poe Jumat, eta moal meunang patarosan atanapi siksa kubur. Matak lamun urang hoyong teu ditaros ku dua malaikatnya, minimal urang ngadawamkeun surat al-ikhlas, as-sajdah, surat al-muluk, nya insyaallah bakal dijauhkeun tina patarosan munkar jeung nakir, atanapi bakal disambut ku dua malaikat anu dinamian ku basyar mubasir. An-nasu salasu aslasin, susun lidud wa susun lillah wa susun linafsihi. Fa ammalati lidud fa jasaduhu wa ammat walati lillah fa ruhuhu wa ammalati linafsihi fa amaluhu. Manusa teh kabagi tilu, nya saperti lu pikeun bilatung, saperti lu bakal kembali ka Allah, seperti lu bakal kembali ka diri pribadi. Mana seperti lu anu jadi bilatung? Nya eta pajasaduhu, jasad bakal jadi bilatung. Nya anu biasa kurang perhirup di alam dunia na di hembodian, di garniran, di sampoan, di susilek, di led boy, di gipal, rupa-rupa. Nya warna sampo, warna sabun, merek na rupa-rupa, ayak close up, Pepsodent, Sensodent, rupa-rupa. Tah eta teh lidud pikeun bilatung. Nya anu sok di make upan, di lipstikan, di minyak seungitan, lidud. Wa amalati lillah aya di bakal kembali ka Allah. Nyata paruhuhu, ruh urang bakal kembali ka Allah. Tadina ti Allah ke bakal kembali di ka Allah. Wa amalati linafsi anu bakal kembali ka diri, nyata amal urang. Amal urang hade bakal kembali di urang jadi hade. Matak aya kisah teh geuningnya jalmi gering cenah ngaranna teh saha? Si Bashar. Ari si Bashar teh boga babaturan tilu. Babaturanna teh nya hiji ngaranna si Harban, dua ngaranna si Anis, katilu ngaranna si Asok. Si Bashar keur gering ngagoroan si Harban. Harban ka dieu kuring keur gering ceuk eta si Bashar. Datang ayeuna si Harban, aya naon Bashar? Ye Harban kuring teh keur gering. Daek teu anjeun nganteur ka kuring. Ari saur ayeuna si Harban, wahai Bashar, anjeun rek ka mana ku kuring dianteur? Rek berobat kal Islam, hayu. Rek ka Santosa, hayu. Rek ka Bandung, ka Jakarta, ka Singapura, ka Inggris, kukuring dianteur. Rek ka WC bila perlu kukuring dipangku, digandong. Rek ka mana wae berobat, ka mana wae, rek ka klinik mana wae, ceuk saha? Ceuk si Harban ka si Bashar, sabab Bashar anjeun teh babaturan kuring. Tapi ceuk si Bashar lain eta Harban. Kuring mah hayang diantar ku anjeun teh nya eta balik engke pas ketika kuring maot ayeuna
buah-buah gering nu ieu matak nyebabkeun kuring maot, pas ketika kuring maot, kuring hayang dianter ku anjeun harban, nyaeta asup ka jero kubur. Ari ceuk si harban kumaha? Hampura basar. Pas asup anjeun ka jero kubur mah kuring moal bisa milu. Wayahna anjeun sorangan we nya cingdongjon, kuring mah moal milu lamun anjeun maot asup ka jero kubur, ngan ge paling ge milu ayeuna ngaruang we anjeun ceuk saha teh. Ceuk si harban. Berarti bohong manih babaturan kuring teh harban. Teras si Basar ngagorowan si Anis. Anis, Anis, lain Anis Baswedan nya. Kadieu. Kunaon Basar? Kuring keur gering. Daek teu anjeun nganter ka kuring. Saha nu teu daek Basar? Maneh teh babaturan jeung kuring. Ti leuleutik sa astrologi, sa eblekasi. Urang teh sahirup samati babarengan keur hirup di alam dunia. Kitu nya meureun. Bahkan terkadang sasimut orang tanya. Rek ka mana anjeun? Hayang berobat hayu ka mana? Hayang ka WC dianter, hayang dituntun, dituntun, hayang digandong, digandong, hayang dipencetan palebah mana nyerina tuduhkeun, dipencetan. Bareng kuring siap melayani anjeun. Ceuk eta si Anis ka si Basar. Ceuk si Basar lain eta Anis, kuring mah hayang dibarengan ku anjeun nya eta di jero kubur sabab kuring teh embung sorangan. Ari ceuk si Anis, aduh hampura. Nya lain ayeuna teu per, lain teu nganggap, lain pedah ayeuna kuring ayeuna teu setia ka anjeun sabab asup anjeun ka jero kubur mah eta mah kuring taluk moal bisa maturan wayahna sorangan we cingjongjon jero kubur nya ulah ngajak-ngajak urang urang mere kawin deui kitu mah. Ari pas datang ka si Aso, Aso ka dieu kuring keur gering yeuh panglongokeun naon Basar? Keur gering kuring. Naon kitu? Nya kuring teh hayang dianter ku anjeun. Rek ka mana? Sok dianter. Kitu nya. Hayang naon maneh? Kuring hayang dianter ku anjeun. Berobat siap ku kuring dianter si Aso hayang ka mana? Jaro kubur. Rek ka jaro kubur, rek ka akhirat, rek ka neraka, rek ka surga. Ku kuring anjeun dianter. Ceuk saha? Ceuk si Aso. Oh, ternyata bener geuning Aso maneh sahabat anu setia teh. Maneh anu bener-bener sahabat teu sia-sia baheula kuring ngajajanan maturan nulungan ka anjeun geuning maneh mah daek maturan ka kuring walaupun di surga jeung di neraka atawa di kubur atawa di mana wae di barzah kitu ceuk saha teh ceuk si As ceuk si Aso eta si Basar bungaheun sabab aya si Aso nu kahiji Basar ari Basar hartosna naon manusia nyaeta urang Basar itu adalah manusia urang sebagai manusia boga sahabat saha sahabat urang harban ari harban naon harta banda ngan saukur marangan ka urang di alam dunia fasilitasi urang di alam dunia tapi pas asup ka jero kubur teu aya jalma anu asup ka jero kuburna mawa mobil mawa motor mawa TV mawa imah mawa emas mawa duit teu aya hartos teu aya jalma asup ka jero kubur kudu mawa barang bahkan ceuk ilmu fikih lamun asup ka jero kubur aya barang dunia kudu digali di eta kuburan hartos teu lamun salagin teu madarat harban nyaeta harta banda moal milu ka urang ka jero kubur kecuali eta harta banda ditasorupkeun kana jalan anu dipikaridho ku Gusti Allah. Kadua babaturan si Basar nyaeta si Anis Anis nyaeta anak istri eta oge moal naon maturan ka urang asup ka jero kubur ayeuna ceuri kitu ma bapa teu kenging maot asup ka jero kubur sok atuh milu mungeun nya bener teu nya aya kan bapa cing sabar we wios pamajikan maot ma atuh da kumaha cina ka abdi teh nyaah ka pamajikan kitu kan nya di kubur kumaha urang hayang milu sok atuh milu embung kitu kan nya kumaha atuh da nyaah ka pamajikan ye geus maot. Tenang-tenang Pak, tuh ayah gantina mana gitu kan. Berarti anak ngan saukur nganterkeun ka jeluhureun kubur bahkan milu ngaruang hungkul. Tapi maturan di jero kubur anak urang teu maturan, teu daekeun maturan, salaki urang, pamajikan urang teu daek maturan ka urang. Anis anak istri komo lamun awon akhlakna mana udubillahi mel kajaba lamun gaduh anak istri sae akhlakna sering ngadoakeun insyaallah manfaat termasuk waladun salihun yad'u lah katilu Asoh ari Asoh naon amal saleh ari amal saleh
maka eta mah walaupun ayeuna asup ka jero kubur, rek ka surga, rek ka neraka, pasti bakal maranan ka urang. Pali nafsihi pa'amaluhu, anu bakal kembali nyaeta asoh amal urang waktu hirup di alam dunia anu kurang dilakukan, nyaeta amal soleh anu bakal maturan ka urang sadayana. Matak sahabat setia sanes harban, sanes anis, sanes harta banda, sanes anak istri, tapi asoh yaitu amal soleh anu bakal marangan ka urang, kecuali gaduh harta ditasorupkan kana jalan anu dipikaridu Allah, kana dipikaridu ku Allah, gaduh anak dididik secara didikan agama Islam, bangka bakal ngadoakeun ka urang, insyaallah bakal manfaat di alam kubur. Ida matabnu Adam, ida matal insan, in qata amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntabu bihi aw waladin salihin yad'ula. Ta eta kudu jadikeun bahan ku urang pemikiran. Ayana nikmat kubur, ayana siksa kubur, eta termasuk akidah samkiyah anu wajib kurang ditekadkeun. Nikmat kubur termasuk raudatun min riyadil jannah, siksa kubur termasuk kufratun min huparin niron. Ayana jalma di menang nikmat kubur jeung siksa kubur itu sebagai DP. Nya eta etangan saukur ayana sebahagian. Siksa anu hakiki anu nyata mangke di akhirat, nyakitu di nikmat anu hakiki engke di surgana Allah Subhanahu wa taala. Jalma bagia kumaha di kuburna, jalma cilaka kumaha di kuburna. Entak mudah-mudahan we urang mah termasuk jadi jalma anu meunangkeun kabahagiaan di dunia jeung di akhirat, termasuk urang meunang kabahagiaan di alam barzakh, di alam kubur, supaya engke di urang di akhirat meunang kabahagiaan nya eta di mana? Di surga na Allah, ayat dina rahmat na Allah Subhanahu wa taala. Tah ieu teh termasuk akidah naon? Samia wajib kurang ditekankeun bahwa ayana siksa sareng nikmat kubur. Mudah-mudahan mah urang mah meunangkeun nikmat naon? Kubur, sabab eta anu diharepkeun ku urang sadayana, siang sareng wengi, sonten sareng malamna anu diharapkeun ku urang ngalaksanakeun ibadah urang pikeun bakeleun urang di mana di akhirat, supaya urang jadi jalma anu bag ya dunia wa